Kuari jatuh di bulan Maulid. Aya jelema nu sok ngosongan beuteung puasa ngaranna, padahal eueuh instruksi di bulan Mulud titah puasa eueuh, Rajab onam aya. Maulid mah henteu aya, ngan lamun endeuk henteu nanaon, hiji asup ka awal bulan, tengah bulan, akhir bulan mangga, atawa deuk ngabiasakeun puasa Kangjeng Nabi Daud sapoe puasa sapoe henteu, sapoe puasa sapoe henteu. Cara urang begitu pokona mah. Urang mana meureun tapi pang berat-berat mah eta puasa Kangjeng Nabi Daud. Atawa ah ieu mah deuk gosongan beuteung we ka Gusti bulanan naon ge pek bae, niatna ngabersihan awak supaya hampang ibadah ka Gusti Allah, nya eutikan dahar atawa sekaligus puasa, eueuh masalah. Oh. Lantaran bulan Maulid cek pamajikan aku lamun deuk puasa, cek salakina ulah ulah puasa. Pan emang kulaon gitu pan ieu menang ganjaran. Ganjaran mana gedena puasa jeung ngaladenan aing. Teu ngaji bae sia mah. Waduh, jadi ustad gadadak urung salakina. Ye, katuh sekali-sekali ulah aing mah kahiji besi engke jam 11 hayang. Besi. Bo batur mah di pabrik akang mah burung atuh sarua digawe tah ge. Ngan itu mah di pabrik atuh ieu masih hasilna sarua, itu mah menang duit aing mah menang anak atuh. Nah, ulah we hiji kahiji nomor kadua aing tersep jasa neuleuh pamajikan kuru. Jadi siakan lamun puasa dihenteu-henteu ge kan kurang dahar sapoe dua poe kadituna kuru tak aing teh resep ngagetruk kuru mah. Yang nu lintuh aing mah. Sakitu tah. Eta pamajikan nu ngaran Sarwiti ketika puasa sunah dilarang ku salakina, wajib nurut ka salakina ulah puasa. Ulah puasa teh wayamna wa shaumun naflin nyegah kana napakah puasa sunah lamun teu aya izin ti salakina, atawa wayamna wa meunang nyegah salakina ka pamajikanana shauma naflin kana puasa sunah. Ta eta teh meunang bae dilarang ku salakina ulah bae ketika salakina nyaram wajib nurut ka salakina urusan puasa sunah mah. Kumaha lamun mungkrung bae nyana mah hayang bae puasa dicegah ku salakina teh teu nurut, jadi berarti ngumpang ngalawan ka salakina. Fa in abat fanasyidatun fil azhar, status awewena berarti nusud teu wajib dinapakahan sanajan aya di jero imah. Sarwiti ngalaksanakeun puasa sunah Senin Kemis atawa nu diinstruksikeun ku Kangjeng Nabi Rajab jeung sajabana Asyura, kemudian dilarang ku salakina. Tah ai prak kuari teu dilingseuh larangan teh terus bae puasa, berarti puasa sunah tanpa izin ti salaki sanajan di imah bae teu wajib napakah statusna nusuznya. Gitu kuduna kieu ya awewe mah ka kalau puasa isukannya ulah nuhun ka emang sangeuk sial sia mah cek salaki kula mah keur nyoba bae ka kakak cek teh mem kula iraha puasa sabodo sia tuh giliran dititah puasa atuh sia isukan teu hayang cek teh dititah embung awewe ai teh dititah nyolonong sorangan teu bagus. Tah kos kitu nya awewe mah deuk puasa bae kudu bebeja ka salaki. Masya Allah bentak nupang bagus-bagus nama atuh segala rupa ge bebeja pan diatur dina kitab rumah tangga. Geus puguh taba puasa kapakean-pakean ka kula mun make baju nu ieu resep teu henteu taba putih ulah. Oh nu ieu tuh nu beureum beureum ngora teuing teh mah ulah. Berganti nu ieu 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 hideung ieu. Ta eta sia. Wah emang resep kana hideung? Atuh sia hideung pan baju hideung aing resep. Jadi kadeuleuna teh poek pan. Resep salaki eta bae. Sengkilang make anting ya make anting bebeja ka salaki ka ieu anting nu leutik ieu resep resep anting ieu nu gede teu resep. Emang kunaon mahal nu gede mah. Nu leutik bae. Tah kos kitu bebeja ka salaki. Lamun aya awewe selalu usul ka salakina, bebeja ka salakina, ju salakina meureunana nganasehatan, ieu mah heueuh, ieu mah henteu, eta ieu mah tangga ngeunaheun meureun. Eta lah baiti jannati, rumahku adalah surgaku. Geus tah dek hees di kursi bae ge kerek ujarna salakina teh. Kamana eta ka haji tuh nya di kursi ge kerek bae sebab teu boga beban di imahna. Masya Allah. Tanyakeun deui, eh mamang ka mana? Tadi mah nyana di L tuh bangun teu make samak-samak acan nya mah hees ge ngeunaheun jasa. Masya Allah, nikmat jasa. Di mana Mang Haji? Mang Haji beli tukang tuh aya bale nya dana pentangkal Ambon sok sorangan nya mah dinya. Ngeunaheun bangunna sebab naon di imah tangga eueuh beban. Tapi barang ai bapak ka mana? Bapak tadi mah di kamar tuh AC-na mah hurung. Ai kesangan di jero AC. Emang kuna pamajikanna manyun. Beban anu luar biasa. Masya Allah. Itu memerencaknya nanti baiti nari, rumahku adalah nerakaku. Dulu pamajikan, aduh sakumaha dari kereta api dek nabrak. Puyeng cek aing dulu pamajikan. Nah, tapi lawan pamajikan nurut ka salakina. Keur dibere duit alhamdulillah, keur teu dibere duit na marah atuh. Eta nu tolol teh kos kitu eta. Coba lamun ka ieu mah tuh balanja, coba-coba tadi kantong aya teu aya ieu bere duit aya aya bangsa 100 bae teh pake balanja. Geus ngeunaheun. Aja kok bari masih non ngaranna mulangkeun kombali mah. Ka ieu kombalina Masya Allah cak salakina solihah amat. Ya Allah aya 5.000 ge dibalikeun deui berarti hebat eta pamajikan pohara biasa. Isukna aya jang balanja aya tadi jero kantong aya. Barang diri mah aya 500 ya coba pake balanja. Eh teu dibalikeun kombalina. Aya nu 5.000 dibalikeun, nu 450.000 henteu. Teu mah eta geus kitu urang Cikupa teh kos kitu. Tuh kitu coba lamun keur carita aya ieu mah. Aya ieu ka ieu, aya dibalikeun pamulangan. Geus lah dibalikeun-balikeun teh sakitu henteu cenah ke lain deui mere memere ieu mah atuh maulangkeun mamulangkeun. Pan bagus. Isukna ditanya deui, ka ieu mah balanja deui. Ja asana eueuh di kantong. Coba di kantong. Ja eueuh ka ieu mah eueuh emang teu boga. Lah tuh urang jeung uyah bae dahar. Heueuh geus. Salaki ngeunaheun, pamajikan ngeunaheun. Ya Allah, ya Rabbi mun aya coba takos kitu tah pamajikan. Mantep jasa. Ka aja nya hujan aja teu boga beas urang puasa bae. Ayo guys lah. Aduh, Masya Allah. Cak salakina aing mah boga opat ge kos kieu ngeunaheun ieu mah. Sial, pamajikan ada digeunahkeun aing nyandung. Hartina tah hampang di bawaan. Ya Allah. Teu jadi kieu teh ye bebereng kasusir ka mana Sarwiti eta tas ngasih pinuhan teh balik heula lah. Balik atuh balik kudu aya waktu dah lebaran atau hajat henteu balik teh heula. Diantarkeun teu kudu diantarkeun nyaho jalan. Ambo budak. Parah masih ya nyaho jalan ge bisi nyasep tak siap tukang ojek. Ngojek nu mana eta teh eta nu rapih bae teh. Bobogohan beureun tukang ojek. Tah eta. Aduh, Masya Allah, ya balik ke witsen mentak balik ke bang naon. Lah, bongana teu balanja truk dibere betul dibere ge atuh ai keur eueuh ai keur aya mah pan dibere. Embung teu nyaho eueuh pokona mah. Aduh. Masya Allah, teh eta ngaranna teu ngeunaheun. Coba lamun pamajikan sadar ka salakina. Ngeunaheun. Sariti, kudan sia ngaringkuk bae isuk-isuk. Atuh teh kumaha ngaringkuk da ja beas eueuh duit eueuh. Ye, emang eueuh eueuh atuh sabodoh ka mah atuh. Eueuh pagawean ieu mah. Piring geus dibersihan kabeh, kekenceng geus tinggal nungguan beas doang bari seuri tapi nyanana. Bari seuri teu marah, pokona ieu eueuh pasakeun bae ka. Ye, atuh geus kitu kumaha atuh terseka kata mah. Urang mararongkol bae atuh hayu. Jadi geus eueuh marah tangeunaheun. Pan hudang es pasalakina ieu jas lapar atuh sarua ge sarua lapar ke tukang kaneangan heula heuh kulo nungguan di dieu coba eta. Ngeunaheun jasa pan kos kitu. Ya Allah, ya Rabbi. Ngomong mah ngeunaheun coba datang ka ieu mah puyeng. Moal aya pepegatan lamun kadar itu. Ieu salwiti dek ngalaksanakeun puasa sunah, kemudian ku Ki Zaidna ieu dilarang, wajib nurut ka Ki Zaid ulah puasa. Alamun terus bae puasa di samping statusna nusus teu wajib napakah, oge puasana teu meunang ganjaran. Ya Allah ya Rabbi. Kumaha lamun Sarwiti boga kodoanen puasa atawa kodoanen salat sarua bae ieu mah keur carita puasa kamari keur bulan Ramadan teh nipas nyi Sarwiti teh. Barang dihitung-hitung teh boga kodoanen 20 poe takuari nyi Sarwiti rek kodoan puasa di luar bulan Ramadan ti mimiti Syawal datang ka Roah eta teh jang kodo di bulan Ramadan kamari. Kemudian nyi Sarwiti teh bebe jaka salakina dek ngodoan puasa ka kula boga kodoanen pan wajib kodo mah. Kodoanen naon tuh? Kamari keur bulan Ramadan teh nipas 20 poe ngalahir pan kula. Tah ieu dek kodo kula ieu kuari mah geus lalu gina geus aya 5 bulan ieu Syawal, Hafid, Haji, Muharram, Sapar. Tak kuari mulud, jadi kuari bari puasa mulud bari kodo kula mah dek kodo bae lah sugan menang ganjaran bad dibarengkeun jeung kodo mah muludna ulah cek salakina teh ji kodo ulah wakah heulana emang kunaon kitu henteu ulah bae heulana tariris ieu kuari ieu buka kodo bae ulah ieu mah ulah wakah heulanan ta eta teh sanajan kodo mun ku salakina diulah tetep bae wajib nurut ka salaki ulah wakah kodo lantaran waktuna can rupek. Can rupek teh masih keneh bisa diisukeun, masih keneh bisa di bulan hareupkeun, can darurat, encan mudoyak waktuna teh, encan mepet waktuna. Ana can mepet waktuna masih keneh bisa milih diisukeun di minggu isukeun, di bulan isukeun. Nah kuari bebeja si Sarwiti teh ka pamajikan salakina dek puasa kodo, padahal kodo mah pan fardu, teh eta teh wajib. Nah ieu tetep bae nurut ka salaki teu meunang puasa kodo. Wal asahu ana qadau nurutkeun cek kaula sosanya ngodoan puasa puasa nu latadayaku encan rupek dina waktuna eta percis kana plin kos puasa sunah bae atuh anak kitu payam nauha meunang salakina ngalarang ka pamajikanana tina ngalaksanakeun qada. Geus lamun terus bae atuh teu wajib napakah sanajan Nyi Sarwiti ngalaksanakeun qada padahal statusna wajib lantaran encan mudoyak waktuna can mepet kemudian salakina ngalarang terus bae tah eta teu wajib nafakah salaki kanu jadi pamajikan. Masya Allah. Kumaha lamun waktuna waktu mudoyak ya geus mepet boga kodoaneun 20 poe kuari geus aya di bulan Roah ge 20 poe deui nu kira-kira lamun diengke-engke bae mepet eueuh deui ka ditu sedengkeun mun nyebrang ka ditu jaba wajib kodo jaba wajib fidyah. Tah ieu mah geus budoyak ngaranna Sarwiti bebeja ka Ki Zaid ka kula dek kodo ye abah terus bae ka ditu nu kuari 20 jeung nu itu sabulan nu terus kula mah nu ka ditu eueuh deui kan ieu mah waktuna. Cak salakina ulah jawara meureun salakina ieu mah ieu kodo bae ge ulah-ulah ieu mah geus ulah bae karunya ieu mah kasia ai ku salaki di karunyaan ai Allah henteu dihormat pan ieu mah hutang ka Allah. Sanajan dilarang ku salakina lantaran waktuna geus mudoyak tetep bae wajib kodo tetep wajib napakah andai kata salaki teu mere napakah di waktu mudoyak itu salakina nu disiksa ku Gusti Allah. Kitu kene ngodoan salat ngodoan salat ge lamun ku salakina diulah heulanan andai kata Nyi Sarwiti teh tas subuh dek ngodoan salat Isya keur peuting teh salat Isya kapohoan di hareupeun TV ti tas magrib reup behes ai hudang-hudang teh subuh masyaallah cak Nyi Sarwiti ieu teu Isya aing ieu subuh mah hudang eta kos kitu teh di Belaraja teh kos kitu tah di hareupeun TV deui. Masya Allah, isa banteu. Beres salat subuh langsung salakina neuleuh. Si salat subuh naon deui? Isa. Ulah ka isa ka dieu heula. Ka dieu heula naon? Ka dieu, maraneh heula ieu sakedeung. Ikula de qada heula, ulah waka qada. Ta eta antara qada jeung diparende maning keneh diparende. Padahal mah qada eta ya Allah. Lantaran naon? Lantaran can mudoyak. Bisa engke dikodoan mantes zohor, bisa dikodoan mantes asar, bisa dikodoan mantes maghrib. Bebas kadituna teu mudoyak. Nah eta Nyi Sarwiti lamun teh mah teu nurut ka salakina dan qada bae doraka ta Nyi Sarwiti. Tetep bae wajib nurut ka salaki. Mentek cekolot baheula mah sanajan keur di dapur keur nyambel salakina hayang nyambel nyana. Wajib bae ditinggalkeun sambel eta. Geus we ka ditu ka kamar. Cek salakina aing mambung di kamar hayang di dapur we atuh kudu nangkarak bae di dapur. Bisa kabeuleum nyana tadi lau. Tetep bae. Masya Allah. Ya Allah ya Rabbi, gitulah ku kudu-kudunan nurut pamajikan kanu jadi salaki. Bahasa Kangjeng Nabi layanan salaki wajib nurut ka salaki. Mun salaki hayang kudu bae, mun eueuh udzur sanajan keur di luhur onta. Eta bahasa Kangjeng Nabi, artinya di luhur onta mah deuk kumaha jimana jatupan mundukul kieu. Tapi Kangjeng Nabi eta bahasana sanajan di luhur onta kudu bae. Nah eta teh ku kudu-kuduna deuk di mana bae iraha bae asal ditoel siap, asal ditoel siap. Geus bae malah-malah mun deuk ka mana ge tanya ka salaki, "Kak, bulan ieu urang deuk berangkat ya, make celana ulah gula." Make atuh. Beusi kakak mah lain deui pan. Keur kumaha bae teu hese deui. Henteu ai salana mah make bae emang guna besi cucurut asup. Aduh, Masya Allah. Eta kudu-kudu nurut bahasa Kangjeng Nabi sanajan di luhur onta tetep bae kudu ta eta teh. Lain haju kudu di luhur onta kitu. Jakararaga di onta pararaeh atuh nyana teh. Artina nurut teh ayo geus siap di mana? Gitu. Eta ge atuh sanajan di dapur teu kudu ngampar di lebu. Ayana bae. Ngan ku nurut-nurutna kudu nurut pamajikan kanu jadi salaki seperti eta. Geus, ieu balik gede sanajan bari jeung qada lantaran waktuna qada mah budoya naon kitu ngaranna muasa jembar luas. Andai kata tasubuh deuk qada isya salakina ngagerokeun maningan ka salakina bae. Wa nahu lamana min tajli maktubatin awala waqtin jeung sanyana kalakuan teu aya nu jigah tina ngagegerakeun salat nu dipardukeun dina awal waktu. Wasunanin ratibatin jeung sunah-sunah anu ratibah. Pamajikanana hayang salat di awal waktu lantaran waktu oge ieu dibagi-bagi cek dina fikih mah. Ta eta hayang di awal waktu supaya utama anu nyegah silakeun bae ketika salakina pamajikanana deuk puasa eta salat di awal waktu kemudian salakina ngaulah tetep bae ulah waka bae heula ja waktuna encan mepet. Sarwiti dek salat zohor kira-kira kuari mah ke itu jam 12 lewat 20 atau 15 menit. Kemudian salakina ieu ngagerokeun kakara kerek takbir Allah git encan barbar acan. Encan lamun geus Allahu Akbar teu meunang. Lamun geus beres Allahu Akbar teu meunang, haram sanajan salakina ngagerokeun tetep terus bae. Tapi lamun kakarak a wit yup. Tidak teu ulah teu terus sama. Komo encan takbir mah. Aya naon gak? Keur naon ieu mau kena segala salat awal waktu. Sia kos ustazah bae. Ih, ai kakak utama pan awal waktu. Dugcong disebutna teh asal bedugcong, asal bedugcong. Jadi kula mah hayang boga nilai tersendiri. Henteu lah ka dieu lah. Ka dieu ka mana? Ka dieu ka tempat sare. Atuh dieu bae di musala ka. Teu kira-kira cek kira di musala. Izin ka malaikat aing. Ka kamar wajib. Tuturkeun salaki bae teh. Atawa jam 2. Jam 2 Allah kakarak endek doang. Digerokeun ku salakina, wit, bulan. Karena neuk salat. Lah ka dieu heula. Di dieu jam 2, jam 2 teh aya keneh waktu pan. Eta teh encan, teh encan, encan, encan wadi malaksanakeun kudu ka salaki bae. Tapi lamun kira-kira teh nyana salat biasana sabaraha menit, 10 menit, berarti jam 3 lah misalnya kurang 10 menit. Kuari mulai dek salat digerokeun ku salakina. Kakarak dek salat teh wit, kula dek ka mana sia? Salat, salat naon tuh? Zohor. Akhir amat, heueuh pugu mepet ieu waktu. Lah ka dieu heula bae. Atuh eueuh deui ka waktuna, pan kakak masuk kebel. Hanteu cek teh yang mah salat heula. Ih ka dieu heula sakedeung cek salakina. Embung, salat bae eta mah lantaran lamun ngadadenan salaki beak waktu. Jadi kodo doraka. Eta kan kos kitu eta geus diatur, Masya Allah, Masya Allah. Ayo pabajikan ngadagoan bae pan sia can salat besi salaki ngagerokeun. Jam 1 jam 2 pan sia can salat kene bae cak dulurna besi salaki ngagerokeun. Kurang ngadagoan bae lah. Jam 3 kurang saparapat pan sia can salat besi salaki ngagerokeun cak. Beak cak zohor pan sia teu cicing bae besi salaki ngagerok. Sia teu salat bae beureun. Heeh. Tolol di mah kos kitu. Masya Allah, Masya Allah. Wa yajibu li rajiyatin. Wallah.